harti literal tina kecap konstanta, nyaeta tetep. Konstan atanapi maneh henteu robih. Dina matematika konstan atanapi konstan mangrupikeun nilai konstan. Konstanta dipake dina sababaraha disiplin elmu anu bertentangan sareng variabel sawenang punang. Definisi variabel kalebet hartos. Capricious teu dibereskeun. Deklarasi pikeun hal anu ngagaduhan rupa-rupa nilai dina basa pamrograman oge mangrupikeun simbol anu ngagambarkeun nilai anu tangtu. Variabel anu dipikaterang dina subprogram disebut variabel lokal, sedengkeun anu dikenal sacara umum utuh dina hiji program disebut global variables. Sejarah atanapi kajadian nyata di jaman baheula nyaeta pasti sanes variabel. Ngan ukur register na anu kapangaruhan ku minat subjektif kana kakuatan. Anu ngajantenkeun ieu pasti ambiku. Ieu kedah dilempengkeun. Konstanta mangrupikeun jinis variabel anu nilaina teu tiasa dirobih. Inisialisasi nilai ngan ukur dilakukeun sakali di awal, saurna teu tiasa dirobih. Sababaraha konstanta dingaranan namina. Conto konstanta. C. Laju cahaya, sami sareng 288, 782, 445 meter per detik. H. Konstanta Planck, sami sareng 6,62 x 10 dugi 34 detik Joule. G. Gravitasi konstan, sami sareng 6,6742 x 10 dugi 11 meter kubik S2 kg hiji. Konstanta Hubble sami sareng 70 kilometer per second me. Pi, pik babandingan konstan bunderan kana diameterna, nilaina caket 3.4159258258783832384. E, hargana caket kana 2.7828845850452356027. Fik babandingan emas nilaina caket kana 1.3.8038888848840482048586. Janten konstanta. Nyaeta bekel. Anu nilaina teu tiasa dirobih. Inisialisasi nilai ngan ukur dilakukeun sakali di awal. Saatosna eta henteu tiasa dirobih nilaina. Jumlah tahun dina ngarekam kejadian nyata dina sajarah. Leres tahun eta. Sanes variabel. Upami tanggal numerik dina catetan sajarah ambiku. Atanapi tiasa dibantah anu leres. Eta perlu dibenerkeun sareng direvisi. Ieu anu kajantenan kana rekaman sajarah nagara urang. Pamanggihan dina akhir abad ke-20 nunjukkeun yen kosmologis konstan diperyogikeun pikeun ngajelaskeun ayana energi gelap. Konstanta kosmologis mangrupikeun kapadetan energi luar angkasa atanapi energi vakum anu muncul dina persamaan lapangan dina umum relativitas. Konstanta ieu diwanohkeun ku Einstein dina teori relativitas umum sahingga jagad raya tetep statis. Einstein teras miceun atanapi ninggali konstanta kosmologis nalika pengamatan nunjukeun yen alam semesta ngembang atanapi pindah ngalegaan. Ieu kasalahan paling ageung dina kahirupan kuring. Einstein anu kantos ngarobih sifat teori relativitas umum ngaraos yen anjeuna ngarusak teori nanyalira. Anjeuna kuciwa pisan yen ditambahan konstanta kosmologis mangrupikeun kasalahan anu paling ageung dina hirupna. Alami, salaku manusia biasa Einstein henteu leupas tina kasalahan, di dieu urang diajar yen kasalahan mangrupikeun sifat anu manusiawi pisan eta tiasa kajantenan kasaha wae kalebet ilmuwan anu halal Einstein. Kitu oge dina ngitung taun dina ngarekam taun-taun sajarah di Nusantara. Konstanta atanapi itungan-itungan taun-taun sajarah. Dina prasasti kalayan taun saka. Anu parantos diitung salaku kedah dimimitian dina taun Masehi 78. Parantos lami,
Kedah dipicen atanapi henteu dianggo deui sabab kabuktosan aya seueur kanyataan sajarah anu kajantenan sateuacan taun eta di Nusantara. Kasalahan, atanapi dina basa sopan nyaeta kana kasalahan. Tiasa kajantenan kasaha wae kalebet ilmuwan anu Haliber Einstein oke para kronis nagara ieu. Yen taun 78 Masehi nyaeta taun Saka. Karuhun Nusantara anu dina taun eta nalukeun Raja Salivahana India Kidul. Sanes awal taun Saka pikeun ngitung jumlah taun dina itungan prasasti taun mimiti Saka ieu nyababkeun sajarah urang leungit sateuacan taun 78 M. Sabab nyatana parantos aya peradaban maju di nagara ieu, sareng upami ieu dianggap kana hilafan. Dugi ka iraha urang hoyong dianggap bangsa primitif. Hartosna, upami urang parantos mendakan nomer Konstanta atanapi kaputusan dina taun-taun mimiti itungan taun Saka dina prasasti urang bakal mendakan seueur kanyataan anu nyata yen sejarah Nusantara langkung maju tibatan anu diserat ayeuna. Geni Welles Constant. Nyaeta tekad tina balikna cahaya caang tina seuneu anu pernah ngaduruk dunya sareng sumber tina seuneu kantos lumangsung sareng asalna di bumi ieu. Sejarah, secara alami muterkeun ka arah titik anu parantos kalangkung sareng kamulianana kantos kajadian sareng bakal diulang deui sareng Konstanta anu sahatanapi Konstanta. Janten ayeuna waktosna parantos dugi ka sumuruping geni konstan kajantenan deui di Nusantara ieu. Generasi bangsa ieu bakal ngartos saha karuhuna saleresna. Yen karuhuna sanes primitif henteu taat kana animisme. Dinamisme oge falsafah ajaranana anu ngawarnaan tilu parapat tina permukaan bumi anu janten dasar lahirna sareng tumuhna tilu ajaranna di bumi India. Ku Santosaba.